Daniel, Naon Jack atuh? Engke sore Persib ngelawan PSMS ya. Oh, tah rame sigana tah. Mana nyekel mana? Urang mah nyekel PSMS pastina. Ongko cenah mana teh bobotoh, Lin? Heuh, urang teh bobotoh. Nu matak urang nyekel PSMS teh kusabab kuring teh bobotoh. Pan mun PSMS dicekel ku urang mah moal bisa ngelawan. Jadi Persib bisa menang. Imah, sebelum aku mati nanti, aku ingin berpesan padamu. Iya bang, apa pesan abang? Aku ingin kamu menikah dengan Harun sepeninggalanku nanti. Abang ini, kan Harun itu musuh berat abang selama ini. Apa abang rela menyerahkan saya kepadanya? Aku ingin dia menderita seperti yang aku alami 30 tahun bersamamu. Wilujeng sumping akang, bade pesen naon? Aya lotek, Bu. Aya. Pesen atuh 2 porsi. Porsi ageng atanapi alit? Porsi ageng we, Bu. Sabaraha cengekna? Nu hiji 2, nu hiji 10. Nganggo kangkung? Nya. Nganggo waluh? Muhun. Nganggo engkol? Sip. Bade engkol ti Cina atanapi asli Jepang? Ah, nu mana we lah, Bu. Kacangna bade direndos atanapi di blender? Kumaha sia we, Bu. Kacangna setengah mateng atanapi mateng? Goreng sing garing, Ibu. Nganggo goreng bawang teu? Make atuh kesebelan. Dibungkus daun cau atanapi di piringan? Di piringan we lah, Bu. Lisahna margarin atanapi lisah kalapa, Bapak? Jalantah we kuya lah. Hatur nuhun, pasenan katampi mung teu tiasa dicumponan. Nah, kunaon atuh? Geus lila-lila geus ditanya kieu, tanya kitu teu dilaksanakeun. Punten pisan, teu tiasa kumargi teu acan aya jalantahna. Dia ge radio. Urang rek carita sia. Bapak urang mah jagoan. Pepetasan sakilo digantungkeun na ceuli tuluy dibeledugeun. Ah, hade bapak urang mah. Wah, jagoan atuh. Ari ayeuna aya keneh tuh bapak maneh teh. Oh, udah geus maot. Iraha maotna? Nya harita we pas ngabeledugeun pepetasan. Duh, pinter. Ngagambar naon Udin teh? Kaendahan alam, Bu. Cik ibu ningali. Mana gambarna? Ieu teh geuning kosong keneh. Aparan bakat ku endahna dugi ka teu tiasa digambarkeun, Bu. Daniel, Naon, Jack? Adil geura. Cik pang ngabahasa Sundakeun. Kalimah lagi bangun, polisi tidur. Eukeur hudang, polisi sare. Asa teu puguh euy. Ah, teuing ah sarua urang ge lieur. Oh, ari eta bohlam nu leutik sabaraha? Hanya eta mah ngan gope ah. Gope ah satingtong we lah kok. Nya bisa teu? Hanya, oi kagak ngerti ah. Apa itu satingtong? Ari gope naon? Gope mah 500 ah. Heeh, satingtong oge 350. Bu, atos ah tuangna cik etang, Bu. Tuangna sareng naon wae, Cep? Gepuk hiji, Bu nya. 3.500. Hun, sareng tempena hiji. 500. Sanguna hiji. Sangu hiji 1.500. Mahal teuing Ibu, sangu hiji nepikeun ka 1.500. Mun sapiring sabarahaeun, Bu? Kunaon becerik, Neng? Tadi dicarekan ku guru teu bisa ngeusian soal matematika. Matak oge nurut kaki. Lamun rek indit sakola teh kudu dieusian heula eta beuteungna. Sarapan, jadi teu nyeri beuteung. Kang, Oi. Ari tadi wengi siga anu ragrag meuni reuwas aya naon kitu nya? Oh, eta tadi wengi sarung nu ragrag ka handap. Duh, Sarung, nah meuni disadaan meuni ngagoloprak kitu nya Jang. Nya tuh, kan aya abdi di jerona. Cik, sato naon anu sok nog? Hayam. Meri. Asin. Asin. Naha aya sato asin? Mun, kan geuning aya endog hayam, aya endog meri, jeung aya oge endog asin. Sato naon anu matak ngabingungkeun? Teuing ah, naon atuh? Nya monyet atuh. Nah, monyet. Tuh, monyet wae bingung. Nah, anak-anak, ayeuna pelajaran matematika. Iya, Bu. 100 ditambah 100 jadi 200. Tus. 300 ditambah 200 jadi 500. Tus. Nah, ayeuna 500.000 ditambah 500.000 1 juta. 1 juta.